memenuhi undangan kita tepat waktu, Bapak Dr. Teddy Muhammad. Pada kesempatan ini, narasumber yang kembali oleh Dr. Haji Cucu Suhartini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak narasumber yang saya hormati, Bapak Dr. Teddy A.M. Muhtadin MA, dan Ibu Bapak Guru sekalian yang saya hormati. Berbahagia sekali pada hari ini kita bisa mengawali kembali sesi kedua IHT, rangkaian dari IHT yang akan membawakan materi untuk yang kedua ini adalah mengenai kearifan lokal. Sebentar saya akan sebutkan mengenai biodata. Bapak Teddy Muhtadin lahir di Bandung pada tanggal 9 Februari 1967. Pendidikan di SD Sukamana, Ranca Ekek, kemudian SMP Ranca Ekek, SMA Ranca Ekek, dan kemudian di program S1 Sastra Sunda Unpad, S2 di UGM, dan S3 Kajian Budaya di FIB Unpad. Kemudian beliau juga pernah mengajar di SMA Yayasan Atikan Sunda. Kemudian beliau juga pernah mengajar di Unpas, dan sekarang dia menjabat sebagai Kepala Pusat Studi Budaya Sunda dari tahun 2017 sampai 2021, Sekretaris Pusat Digitalisasi dan Pengembangan Budaya Sunda EPDBS Unpad, dan kemudian menjadi redaktur koran Sunda, kemudian menerbitkan jurnal budaya Sunda Rawayan, Danian, jurnal pengetahuan lokal Lopian, dan jurnal internasional Sunda Lana. Beliau juga aktif penulis sejak menjadi mahasiswa. Karya-karyanya dalam bentuk drama, esai, puisi tersebar di Mangle, Garuda, Bujang, Koran Sunda, Bandung Pos, dalam media Tribun Jabar, Pikiran Rakyat, dan Media Indonesia. Karya-karya bukunya diantaranya Silalaku, Kumpulan Sajak Indonesia, kemudian Ni, kumpulan puisi, Fungsi Sosial Kritik Sastra Aib Rosibi yang merupakan hasil dari disertasi beliau, kemudian Lain Ukur Eta, kumpulan esai tentang sastra Sunda 2020, kemudian beliau juga aktif menjadi editor antara lain Kritik Sastra Sunda, bukunya pada tahun 2020, Polemik Sajak Sunda di Majalah Warga, kemudian beliau juga merupakan juri untuk penulisan dan pembacaan karya sastra, dan sejak tahun 2010 sampai sekarang menjadi juri tetap Hadiah Sastra Sunda Rancage untuk Sastra Sunda. Itulah aktivitas beliau yang syarat dengan kegiatan sastra dan literasi. Tidak berpanjang lama, kita dengarkan apa pemaparan beliau tentang kearifan lokal yang akan menjadi dasar bagi kita untuk kembali kepada kearifan lokal. Kearifan lokal, wisdom lokal merupakan khasanah yang harus kita gali. Seperti yang tadi kita sampaikan, yang sudah disampaikan oleh Bapak Sekdis, bahwa kita sebagai guru harus berbasis budaya lokal. Kami persilakan untuk memulainya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur saya hormati Ibu Cucu, dihormat Bapak Kepala Sekolah SNPN 1 Jatinangor, dan oke Ibu Bapak Guru, dan sami-sami rawuh dina ieu pajemuhan simukuring kalutan ingahna wireh parantos diulung karena ieu acara bagi Unpad SNPN Jatinangor teh cakep pisan, dan sering disaurkeun ku Ibu Cucu, sering atah kanjang cakep teh.
deket-deket non deket-deket anak talus itu salah sawios kearifan lokal. Terus saya nuhun Bapak Huwi di simkuring pada nanti ibu bapak sadayana simkuringnya milarian hanya ibu nenek dari sepi Siun Pak. oh ibu nenek itu papang karena teh ibu nenek Yeni kita ada tadi bilangnya ibu nenek ngapain untuk ibu nenek Kumpul kumpul di SMP bisa merasakan jenah ya kalau di sekolah aduh kumpul di nenek Pak Kawin Pak tapi ngawitan lain tumali sarang kearifan lokal ieu teh jenengan judulna urang parantos uningan kearifan lokal tapi dua nana kecamatan sanksi urang boh kearifan boh lokal kearifan asal kecapna asal katanya dari kata arif bahasa Arab arif bijaksana lokal sami ya bahasa asing ieu teh jenengan anu nunjukkeun kana budaya urang tapi jenenganana dina bahasa asing juana kearifan lokal arif atau nabi bijak kearifan kebijaksanaan kearifan lokalnya eta kearifan kebijaksanaan anu aya di satempat ya. Jadi urang ganggu kebijaksanaan kearifan secara pribadi secara keluarga secara lembur di sekolah ya. Atau nabi di selen bangsa atau seperti itu mana di nah ya rupi-rupi istilah di kearifan lokal ya. Aya lokal wisdom kearifan kebijaksanaan tapi oge kearifan di bahasa Yunani disebut oge Sophia ya. Anu janten dasar tina filosofia ya. Filos nyata cinta ya. Sophia kebenaran, kebijaksanaan, kearifan. Jadi filosofi, filsafat nyata cinta akan kebijaksanaan. Ya. Jadi upami urang nyarioskeun wisdom, kearifan, urang sareng kedah oge bersikap bijaksana, ya, arif. Ya. Nah, ke urang di ekseskeun naon anu disebut arif. Salajengna Pak. Istilah sanes anu caket kana kearifan lokal diantawisna local knowledge, pengetahuan lokal, indigenous knowledge, pengetahuan asli, atau local genius, kecerdasan lokal. Biasanya sok Pak dianggap di dasar nafas. Tapi kadang-kadang oke aya nu mangrupi bagian. Aya nu dikembangkeun pengetahuan lokal, ya. Simkuring saparakanca di Unpad ayeuna ngadamel jurnal internasional disebut pengetahuan lokal. Sareng oge di perpustakaan Unpad mengembangkan pengetahuan lokal ya. Tapi masih setara. Mangga disara lagi. Ayo mah kanggo tatapakan bae kanggo permulaan apa yang disebut kearifan lokal, yaitu kebijaksanaan atau pengetahuan asli suatu masyarakat yang berasal dari nilai luhur tradisi budaya
untuk mengatur tatanan kehidupan masyarakat. Jadi memang tujuan anak kanggo mengatur tatanan. Upami di urang mah teu patos karaos ieu teh nya mari seueur pisan aturan negara, agama sareng sajabina. Nah, ini upami di masyarakat tradisional seperti di Baduy upamina kata nabi di daerah-daerah adat karaos disebut kearifan lokal. Nilai budaya lokal yang dapat dimanfaatkan untuk mengatur tatanan kehidupan masyarakat secara adil atau bijaksana. Ia memenuhi titincakan namun disebut kearifan lokal. Salajengna, nah kumargi nu disebut kearifan lokal ayana secara tradisi, ya. Biasanya kearifan lokal teh sok patahi, ya, selalu berkaitan dengan folklore atau tradisi lisan, ya. Jadi, nah kalau masuk ke tradisi lisan biasanya kita sering mengacu pada ketiga aspek dari tradisi lisan ini. Ya. Yang pertama adalah lisan, yang kedua adalah setengah lisan atau sebagian lisan, gitu ya. Kemudian yang bukan lisan. Nah ini secara teoritis. Nah, anu lisan upamina bahasa rakyat, ya. Bahasa rakyat, bahasa Sunda di urang bahasa di dieunya. Urang di Sunda terang aya tata krama bahasa, aya undang usuk bahasa, ya. Aya kalebetna anu di luar di sana aya rangkah-rangku sareng saja binanya. Aya kalebet folklore atau nabi tradisi lisan. Bahasa rakyat, ungkapan tradisional, ya. Seperti tadi umpamanya deket-deket anak talus, deket-deket nama, gitu ya. Tapi ya sapa jauh wae, ya. Deket-deket anak talus. Atau nabi kita talus, beda daun lir cai dina daun talus, ngaliarkeun talus, namanya seueur dina talus. Selanjutnya ayat disebut pertanyaan tradisional. Seperti tentang cingan di urangnya. Lajeng ayat puisi rakyat. Puisi rakyat itu kalebet dilebetna ayat mantra, ayat jam jawokan, ayat segala rupinya. Pokoknya budak pelabuh disebut jampean. Ayat jampean, ayat singlarna, sareng saja bila. Ayat cerita prosa rakyat kebaikan kepada ibu cucu di perkawis cerita prosa rakyat, ya. Unggal tempat ayat dongeng, cobi diurang, ya. Unggal tempat ayat dongeng, ya. Unggal benda kadang-kadang ayat dongeng. Naon nu ngabentenkeun batu ali, nu bapak sareng batu ali nu sanes, ya. Da batuna mah anggar kitu-kitu teh kenehnya, nu awis mah dongengna. Ya, ieu batu ali dongengna asal usulna ya barabat gitu ya. Ai di urang mah dongengna masih lisan, di batu mah dongeng teh tos kawitan ditulis ya. Ieu aya naon teh manuk dikukur batu purkutut titiran. Di mana turunanna Israel ya, turunan Nabi Adam ya. Ibu nasaha, bapak nasaha, terasnya. Ayah sertifikatnya, sarang saja bina. Ya. Itu dongeng selama-lamanya. Nah, dikurangnya batu ahli ya hadir. Nah, di atasnya, anu awis itu selama dongeng. Ya. Cerita prosara. Unggal lembut, unggal tempat dikurang ayah dongeng. Ya. Di Unpad disebut dongeng negerinya. Tempat simpuli ngajar di fakultas ieu aya dongengna nu ieu nu ngatugeurna naon ada aya ruangan sering wae di dieu mah kasurupan mahasiswa teh mas ngagerbeuk oh ieu teh anu asup nya
anu mata muriding guru punduk teh saestama dongeng saja terang dongeng mah teu naon. Nah, eta cerita apa nyanyian rakyat berlebih cincang peli naon teh saya saja minta nyanyian rakyat diurangnya lalu dipesek seueur anu ngandung isinya upamina seueur lagu-lagu nyanyian rakyat teh Cingo bangwa cieu karena itu sederhana salah-salahnya kadang-kadang diheureukeun cobi ke orang di pesek naon di sini. Urang terasen heula anu setengah lisan aya kepercayaan rakyat, permainan rakyat, teater rakyat, tari rakyat, adat istiadat upacara di urang hararaya bisa. Anu bukan lisan aya anu material ya seperti arsitektur ya. Kunaon imah baheula teh berjulang apa gitu nya. Tanapi tanggong anjing, jogo anjing, sareng saja bina. Kunaon begitu nya. Terus ayeuna kaparuhan ku arsitektur saha urang nya. Eropa, tanapi Jawa, tanapi naon. Malih ayeuna mah arsitektur di urang walau rupi-rupi bisa mendunia ya. Lanjut anu kadua yang bukan material. Anu material arsitektur, kerajinan tangan, pakaian dan perhiasan tubuh, kalau bertato, saya saja bilang, makanan dan minuman, bandrek, penyibur, saya saja bilang, obat-obatan, ya, ubar nyeri untu, ubar nyeri patuangan, segala rupi, segera bisa bilang, yang bukan material, gerak isyarat, ya, tapi ibu neneng ngeisaratan kasih kuring, itu gerak isyarat itu kalau dia bukan material, kan bisa. Gerak isyarat tradisional ya. Bunyi ya. Wiu nah itu kalau bukan isyarat itu komunikasi dan musik rakyat jantung disebut tradisi lisan ya. Folklore anu ditentang di mangrupi lokal wisdom ya. Eta ngawungku sagala bukti sama-sama anu disebut anasir kebudayaan. Mangga salah jenengan. Nah, sarasnya naon da jenis kearifan sarasnya kok dibagi secara bahasa Jawa dua, nya. Nu hiji teh pikeun kedamaian, ya, sakan repeh rapi, ya. Sareng kesejahteraan, ya. Dalam sejahtera, dalam damai, raos, damai wungku tapi miskin, nah gitu, ya. Kearifan lokal ngadorong dua anak nya damai ya sejahtera kantos saya mengerupi kedamaian di antawisna sopan santuna anu sok janten bang balu ibu bapak guru ayo kejujuran kesetiakawanan sosial kerukunan penyelesaian konflik komitmen pikiran positif rasa syukur. Nah, kesejahteraan juga kita yang kerja keras, disiplin, sangat sederhana. Ya, mangrupi jenis kearifan lokal. Hiji deui panten mangga teruskeun. Tujuan sareng fungsi nawi sami, ya. Kaum kedamaian sareng kesejahteraan. Nah, tanpa secara rinci kedamaian itu nyata pembentukan kepribadian seseorang. Ya. Simpuli tanpa ibu bapak kulantaran dididik di keluarga, di lingkungan ya, secara kasundaan rada sesah simpuringnya pada hobi jadi tas umur 50 tahun laku ayeuna pada hobi sikap rada sesah ya, harus dibentuk dan pembentukan kepribadian praktek kohesi sosial, cara pandang atau landasan berpikir dasar berinteraksi sareng norma perilaku. Nah, kalau kesejahteraan tanpa suara tujuan dan nama kemakmuran, ya. Kearifan lokal biasa janten sumber kreativitas, ya. Upamina contohnya, eta dongeng si kabayan dikapungkur dengan gitu-gitu kene, tapi kalau kreatif mah, ya.
tiasa isra, tiasa damel film, tiasa damel buku sarang sejati. Ya. Jatinangor sebagai pisan, ya, potensi tumbal sarang kearifan lokal. Ya. Ini tanpa segadiun, ya, gadiun urang, ibu bapak guru sarangnya sesarangan sarang musim kuring anu ayeuna nama janten warga Jatinangor, ya, unpad kedah sesarana. Sumber kreativitas, deposit industri budaya, ya, margi ayeuna industri plus industri budaya, ya. Janten naon bae biasa janten industri. Motivasi keberhasilan, pengentasan kemiskinan tanpa soal. Ia tidak secara bulat badan, secara garis besar, apa yang disebut dengan kearifan lokal. Salah nama disebut kearifan lokal teh, tos dipraktekkan kurang sedikit pun, bahwa secara sadar atau lebih sadar. Tanpa soal tujuan apa itu kanggo dironjakeun supados eta janten bahan anu biasa ngarojong kana kedamaian sareng kesejahteraan. Eta salah secara umum. Paminten hiji deui parantos secara teoritis salah nama eta nya ada disebut kearifan lokal. Ya. Nanging tanpa soe urang tiasa belum satu. Naon bae anu kitu-kitu tiasa di damel ku urang tina bahan anu paling saya di urang, ya, di lingkungan urang. Janten disebut kearifan lokal teh tanpa soe, ya. Tempo mau secara lisan, sebagian lisan, bahkan lisan, ya. Kapukur kunaon bet aya kearifan lokal tanpa soe biasa nama tumbal sareng sejarah, ya. Aya peristiwa anu tanpa soe dina peristiwa itu teh kumaha masyarakat ngarespon kana eta peristiwa, ya. Palingan kanggo buka mah justru cekap kitu wae saya nama urang ngobrol lah sepada selaku nyambung deui naon di kahoyong lajeng oge naon anu simpuling terang anu dipredak biasa papari jalan kamana tengah naos ke sareng cekap saja lah enten bu cucu. Hatur nuhun Pak Dr. Teddy. Hatur nuhun Pak Dr. Teddy anu tadi anu parantos ngadugikeun global gurat badak tina kearifan lokal. Intina panginten urang biasa nyumbangkeun sedikit lah di antawisna yang kearifan lokal teh panginten utamina kanggo katingtriman sareng karaharjaan. Karaharjaan saha katingtriman saha nya urang salaku masyarakatna. Nah, bingung pisan mah Pak Dr. Teddy parantos muka lolongkang kanggo urang kanggo sesi tanya jawab panginten naon anu janten pangbaluk kanggo urang di sakola. Kumaha cara urang salaku guru ngamanfaatkeun kearifan lokal nu aya di daerah di sabeureun tempat urang aya. Atanapi urang masih milari keneh naon ari kearifan lokal nu aya di urang. Nah, maka sumangga dihaturanan kanggo bapak wiwat ibu kanggo ngadugikeun kamandangna urang berbagi wae panginten di dieu mah ibu sareng bapak kagungan bahan engke urang jejeran kamandangna di pangarsana Bapak Dr. Teddy. Mangga dihaturanan dua katarosan heula. Mangga nu kahiji Pak Haji Acep lajeng nu kadua mangga di tiap guru oke tangos bakal aya kearifan lokal matematik, kearifan lokal IPA, kearifan lokal TIK, kantenan TIK mah seueur pisan anu kedah digali dina kearifan lokal. Dihaturanan kanggo Pak Haji Acep kanggo ngadugikeun kamandang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun kesempatan Ibu Haji Cucu Bapak Sumber nepangkeun wasta Aceh Pak. Abdi menemukan di Sayang. Nu bade ditaroskeun sapotos ieu Pak. Ku ayeuna rupina ninggal situasi kondisi di masyarakat seueur bahasa Sunda memang teu dibudayakeun di lingkungan. Aya sababaraha keanehan gitu. Nah, bahasa Sunda teh teu dibudayakeun di lingkungan. Bahkan mamahna orang Garut, bapakna orang Banjar, tapi nyaris teh bahasa Indonesia. Misalnya, tapi sekarang kasirieun bahasa Indonesia nanti. Jangan lari, nanti gebis. Kalau sini, di sini enak nyalagon. Seperti itu. Nah, dinamika seperti itu, gejala-gejala seperti itu, parantos teu acan aya panalungtikanana di Bapak panenten di universitas. Atanapi gejala-gejala seperti itu kunaon sih Pak gitu. Apakah aya kajian tersendiri bahasa Sunda teh geuning istilah nama leungit teh ku urang nyarita gitu, bahkan urang Padang, urang Jawa upami pagunaman dina angkot ngobrol teh teu isin-isin. Koe no jojo gitu ngobrol teh isi, tapi nah orang Sunda sendiri kadang-kadang seolah-olah ada tabir gitu. Ada sebuah topeng isin ya bahasa Sunda, bahkan abi kantos tuaros ka rencangan atau abi kamun gitu orang tuana dua nana bahasa Sunda. Nah ini budak nama diajarkan bahkan dibiasakan bahasa Sunda. Nyarius teh bahasa Indonesia letter B. Tah manawi aya hiji teknik atau napi hal anu biasa kumaha carana supados bahasa Sunda teh dimumule dikembangkan atau nanti jantan istilahnya luhung kuburang hadira. Hatur nuhun Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga dihaturaken Pak Haji Hendi monggo ngaduikeun patarosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Bapak Dokter parantos nasihat penerapan paparan mengenai pembelajaran kaifah lokal. Singguri tadi parantos nyimak pangitan kumaha kaayaan atanapi kumaha anu disebat kearifan lokal. Di dieu ku pibados panginten eta sapertos ka pengajar panginten. Nah, aya patarosan kumaha ieu penerapan atanapi cara mengembangkan pembelajaran berbasis lokal atau berbasis kearifan lokal ka siswa. Kumargi namina siswa SMP Pak taca mengenal kumaha teknisna eta cara menggali tentang kearifan lokal eta sapertos cara sopan santun kita. Terus gitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun bade dua dana sekaligus aya dua patarosan kahiji pangikuti Pak Haji Aceh bahasa Sunda anu teu dibudayakeun, padahal bahasa Sunda teh bahasa anu kadua pangitannya di Indonesia, bahasa daerah kadua anu paling agungna panyaturna. Lajeng kumaha aya panalungtikanana upami aya panginten naon ieu mah kaitanana panginten sareng linguistik mungkin. Lajeng aya metode cara anu kedah dianggo rupina kedah kumaha. Lajeng kanggo patarosan di Pak Haji Hendi hampir sami penerapan cara membangun pembelajaran berbasis kearifan lokal kan barangkali panginten globalisasi
ku heterogena siswa sareng sajabina hayang dikasihan tips and trick maka dihaturanan. Atur saya nuhun Bapak. Patarasana gampang nami kawalan itu Bapak bila patarasan Bapak-bapak teh. Anu kahiji bahasa Sunda nya. Bahasa Sunda teh memang para panyaturna gampang pisan ninggalkeun bahasa Sunda ngalih kana bahasa Indonesia. Sampai soal dicontohkeun anu Bapak tadi. Naon margina nya? Ieu oge patali sareng kumaha perjuangan urang-urang Sunda kanggo ngamumuli bahasa Sunda nya. Denten katinggalan teh urang Sunda seueur kadatangan nya. Jadi urang teh Sunda seueur kadatangan ku bangsa-bangsa sanes. Coba tinggal nya. Abdi kantos mungkin penjelasan di hiji dosen ITB perkawis biologi ya. Sadaya tatangkala nu aya di Indonesia bisa hirup di Jawa Barat kira-kira gitulah ya. Tanah di urang teh di Indonesia subur anu pangsuburna di Jawa nu pangsuburna deui di Jawa Barat saeureut kitu jadi lajeng cobi ingat bangsa-bangsa datang ka urang nya badai bangsa India badai bangsa Eropa saja itu pangheulana datang teh ka mana turun cici nya kerajaan-kerajaan Hindu apa ngawitan tetap tumetep di Salaka negara di kaditu nya di urang Belanda mengabad-abad cicingnya di mana di Sunda Kalapa ya eta pelabuhan Pajajaran di Jakarta ayeuna ya janten urang kadatangan janten tos di baheula urang Sunda kadatangan ku bangsa Dewa katinggalan kebiasaan itu kebiasaan beradaptasi dengan pendatang malah aya kearifan lokal anu disebut somea hade kasema rupina parantos ngakar di abad-abad lalu para Islam. Kumaha itu orang Sunda mudah beradaptasi, tapi juga mudah ya lepas dari tradisinya. Karena mudah lepas dari tradisinya, maka ya, orang Sunda pun selalu berjuang untuk mempertahankannya. Pertama, ada kelompok masyarakat yang berusaha ya, semaksimal mungkin untuk mempertahankannya. Contohnya apa? Orang Baduy ya, tradisi pra-Islam ya. Kampung Naga, Cipta Gelar, Kampung Duku ya, sarang saja dibinanya bikin keayaan dari sini kampung-kampung anu harirup seperti itu tujuannya kamu mempertahankan. Kedua, secara kelembagaan intelektual, ya, dugi kaayana di Sunda disebut Kongres Bahasa Sunda parantos 10 kali deh di nawas kemerdekaan. Sadajan kemerdekaan ayat cobi seler bangsa mana, suku bangsa mana yang pernah mengadakan kongres bahasa daerahnya lebih dari 10 kali ya. Konferensi internasional budaya Sunda 110 kali ya. Majalah hirup pangpanjangna umurna ya tamampe ya. Hiji-hiji majalah di Indonesia umurna panjang seperti itu. Janten tadi laras orang Sunda gampang lepas eta di masyarakat pendidikan di utamina di penelitian tumang sarang sosiologi bahasa di sosiolinguistik anu kadua usaha
kerasnya boh di masyarakatnya tadi ngebentuk kelompok-kelompok adat oke di para intelektual malah ayah jurusan Sunda di Unpad sareng di UPI di antawisnya tak kanggo mempertahankan tahun 50 urang-urang Sunda ngajarin salah namanya hari urang Sunda teh katinggalin wae secara pendidikan ayah di Sunda oge ayah UI kakumpul masih kena tahunnya di negara ayah di PB ayah ITB tapi isinya saya urang Sunda ya di tahun 50-an awal para pemuda ngadamel Kongres Pemuda Sunda di antawisna urang Sunda kudu boga universitas kudu sakola kudu palinter. Nah, salah satunya nyata ngadorong supaya lahir universitas nyata lahirna Unpad. Jadi Unpad itu salah universitas kanggo urang Sunda. Ya. Tapi di perkembangan waktu sareng saja bina anu janten mahasiswa Unpad teh seseurna upami di Jawa Tengah, Jawa Timur, komite lepat di Sumatera, atau di Sulawesi. Ya. Namanya kita kepemimpinan Pak Ganjar, ayah disebat Sundanya Kajabar, ya, kawitan di bebenah deh. Nah, di antaranya kaitannya secara umum ya, kunaon kesadaran eta oke direspon ku Kongres Bahasa Sunda anu biaya ketiga anu janten Bambang yang menjadi kendala terbesar diantaranya adalah orang Sunda selalu takut dengan undang usuk bahasa ya, maka di Kongres itu diputuskan undang usuk bahasa itu kita anggap sebagai bagian dari tata krama ya. Jadi tata krama bahasa simpuling tadi dongkapkan dia Bapak Kepala Sekolah sasaran bahasa Sunda kita mangrupi tata krama ya. Upami nganggo bahasa Sunda tata krama tanpa serengkah rengkuh janten beda upami sareng menggunakan bahasa Indonesia ya. Nah itu kaitan kearifan Bapak anu kadua tadi naros ka dieu sok sadajan simpuling langkung anom ya. Eta kaitan kearifan lokal seperti itu. Jadi di tata krama ayeuna mah nu penting barudak didorong supaya nyaris bahasa Sunda we. Wios meningkasar tibatan ke nyarita bahasa Sunda gitu. Tanpa saya ulah kasar-kasar teh kaitannya hari naon teh bahasa sapertos sasato ada nama tahun ya tahun di dalam teh tahun di mangga gitu. Tapi upami itu oke keun we heula urang minangka kolot kedah payaan gila barudak nyarita bahasa Sunda sebentar ya. Dan kayaknya tersepuh mah antara nabi ngarojat umur sareng pengalaman eta teh hobi ya. Simpuling gaduh dongeng kita di dosen simpuling sastra Arab nyarioskeun barudak anu sok puntennya sok unjang anjing ya. Unjang anjing mah sanes di kelas tapi di masjid ya. Di masjid nya kitu teh poe bade adan parto sekawas gitu sok unjang anjing aya tersebut karena seperti itu tapi anu kagungan lokal wisdom kebijaksanaan henteu disisilah begitu malah di pasihan terang tapi urang nawi kedah sabar nya keun we cek anjeunna unjang anjing sementara wisma gitu nya keun we nya dan keke nah dina pengalaman hidup anu lengkap mah anu lamihan eta teh barisro nya kita dikaji anu kadua
berbasis pengetahuan terhadap kebijakan kearifan lokal. Sama-sama dipilih pada wae Bapak sama-samanya. Tadi sih kuring para mengingatkan pemilihan tidak tradisi lisan seperti itu. Ya, seueur bisa kantun sama-sama milari contoh-contoh, ya, anu aya di urang. Upamina, ya, pelajaran bahasa Sunda. Pelajaran bahasa Sunda seseueurna biasana diserat sanes ku pamina ngaulang di SMP hiji Jatinangor. Dupi nu nyaratna ibu bapak guru di SMP hiji. Nah, pame paratos itu paratos saya. Aya kalana anu nyeratna teh teu terangeun. Ya, jadi ngadamel umum wae. Ya. Carana saresna mau ngabandingkeun buku biasa ngabandingkeun upamina contoh pantun upamina di bahasa Indonesia di urang naon nu hirup tah kantun ngabandingkeun upamina dina perilaku dina kesenian secara kesenian mainten urang diajar secara umum tapi anu lokal di urang anu hirup di tetangga gitu kan tah eta katinggalan janten urang kedah ninggal kasabudeureuh malih dina kondisi anu saperti ieu mah boa-boa sepuh si urang kalih teh kagungan potensi anu agung ya kanggo ngaulang sastra pengetahuan anu sae aya seniman kopi biologi atau dibantu karena tumbuhan aya di urang upami ilmu pengetahuan alam atau IPS dicangkat kanggo lokal di lingkungan urang sama-sama dibantu kanu deukeut jeung urang tempat anu sae mah ngaulang teh ngadeukeutkeun sama-sama jeung alam pikiranna. Haji Hasan Mustafa kantos ngajarkeun ka murid-muridna teh diantara sakitu. Hari Gusti Allah jika kumaha. Zaman harita mah beureunan ka acara pelajaran agama siga urang ayeuna. Nya sadetik we di tuan Belanda gitu tah. Naon maksudna? Da anu nanya ge eta mah jelema anu kapasitas teh kan sakitu. Terang di ilmu agama ya. Terang anu dihormatnya bulan Walanda ya. Tuannya sedetik dirinya nah, kira-kira gitu jadi intinya salah pelajaran saya ternyata ngadeukeutkeun pelajaran karena alam pikiran barudak komodei bagi itu dideukeutkeun teh salah karena alam lingkungan karena kesadaran ya. Jadi pelajaran biologi teh, oh iya di urang mah gitu. Nu kieu-kieu istilah kabul we anu alati sarasna di bahasa Sunda nama kieu. Secara teoritis we lokal Kristen, tapi sarasna ieu teh kasauran ini aki paman sareng saja. Ya, sarasna kitu. Ya, saya memang ngajarkeun lokal Kristen teh urang peryogi kaluar di kelas merhatoskeun lingkungan lajeng nyakeun naon-naon anu aya pada secara rupina mah itu manawi biasa. Hatur nuhun nebe kantos diwalerku Bapak Dr. Teddy mangga dihaturanan kanggo sanesna sengkuring hoyong di tiap mapau upami tiasa dugikeun mangbalu ngeunaan kearifan lokal. Sapertos tadi kangen yang salasna mah dina kearifan lokal teh utami nu kedah dijadikeun gurat pada teh nyaeta ngadeukeutkeun siswa atau peserta didik sareng lingkunganna oke pangitan sareng alam pikiranana. Alam pikiranana sanes alam pikiran kolot kan kosna ya. Alam pikiran murang kali jalan kiwat zaman ayeuna. Maka dihaturanan kanu sanesna
kanggo panjujun panginten dina agama kumaha. Atanapi panginten dina pendidikan olahraga. Pasekdis ayeuna sejak launching kaulinan urang lembur. Kaulinan urang lembur ieu oge di namanya didedikasikeun kanggo pembelajaran bahasa Sunda, oge kanggo seni budaya sareng olahraga. Di dinya aya sababaraha kaulinan urang lembur anu tiasa dijadikeun olahragana sareng olah pikirna. Kumaha kitu simkuring mana Pak Haji Eman, Ibu Haji Putih? Cekap. Mana Bu Haji Partila Dewi di haturangan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Haji Cucu panginten nembe kapajujun kumaha dari pangapadina agama abdi mah matematika panginten Bapak. Awakilan panginten guru matematika anu same rupina kumaha bilih lepat dina prakan anak panginten eta putuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panginten prak-prakan salah guru matematik anu bade diajar matematik tapi aya basis lokal wisdomna eta panginten. Nah kada sungkem teras. Nah kada tabe teras. Atur seluruh di Unpad parantos dikembangkan anu disebut sumber kabehnya matematika, tapi dasarnya memang kearifan lokal, ya, kearifan lokal. Di antaranya ayah ahli nanti Profesor Budi Nurani, ahli Sumedang, asli Sumedang. Anjeunna ngembangkeun basis matematika berbasis kearifan lokal di antawisna ngembangkeun ukuran salah sawiosna. Ya, jantan ukuran di urang parantos sentimeter meter sareng sadayana ukuran panjang eta tersebut jantan eta matematika lokal sebenarnya kumaha ukuran pamina ukuran rumus persitu satampah sadepa sajengkal sareng saja bila ya. Sapanyepahan waktu ya. Nah basisnya tingginya tapi eta dikembangkan upami ibu priyogi engke simkuring biasa ngahubungkeun sareng profesor ya atanapi biasa ngeukeun karya-karya itu ya. Anjeunna paratos tebih pisan ya. Kalebet perhetangan waktu nya anu kapungkur disebut ngatu sareng saja bila matematika sama ya lamun dicalkeun kepercayaan matematika lokal sama ya tak seperti itu pengembangan disebut lokal wisdom di matematika nanging aya nangingna sama itu sadaya anu disebut lokal wisdom ya, kurang biasa dianggap leres ulah pan di dia teh lokal wisdom kearifan ya dina kecap arif urang itu biasa sakot ieu teh bener 100% henteu kitu ieu teh salah 100% nu arif mah teh kitu ya jadi sikap arif itu geus contoh singguring sareng rencana di paparin pancen ngadama kamus istilah kesehatan di bahasa Sunda ya simkuring naoskeun kalebet buku di kalebet kamus
naon disebut jeung jeuriheun. Jeung jeuriheun ya. Di rumah di kamus, ada di beranda. Jeung jeuriheun nyeriki cenah kitu nya eta teh penjelasan nu dilantarankeun ku urang minum cai teu asa. Rupina Bapak Ibu panu setuju sapu sareng eta definisinya dianggap itu. Pusing kuring dipresentasikan ya di Unpad, di kedokteran rumah. Pak Teddy itu menyesatkan. Jadi para orang dianggap pengetahuan lokal, ya, bidang kedokteran dianggap itu menyesatkan. Bukan seperti itu. Karena jeung-jeuriheun itu bukan disebabkan oleh air yang tidak dimasak sampai matang. Itu diakibatkan oleh kuman. Pusing kuring dicoret tidak buku kamus ya. Jantan disebut kearifan lokal kurang kena disaring deui ku bagi urang mah akademisi ya. Ilmu aya dan ilmu pengetahuan disaring disorot deui secara keilmuan ya. Ditinggal paseueur tah urang obat-obatan, obat ieu kanggo anu, obat ieu kanggo anu. Saur kedokteran tidak acan mulai, tidak acan tangtos. Kedah ditinggali heula di laboratorium. Ya. Kumaha kadarna, sareng kumaha kondisi si pasien. Ya. Eta anu tadi sami, ya. Jadi lokal wisdom kedah ditinggali secara ilmu. Upami tadi nyarioskeun cucu perkawis agama sami, lokal wisdom ya. Tapi upami urang ningal dina jihad agama ini kan ditinggal ya. Jantan biasa di kelompok ya. Cuma dina tilikan agama ieu lokal wisdom anu luyu sareng agama, anu teu luyu, anu pabenta teu sawios ya. Dina ilmu pengetahuan boh nu leres, boh nu salah penting ya. Tapi tidak bahasa Sunda sama. Bahasa Sunda dianggo ayeuna maka aya bahasa Sunda itu dianggo atau dipiceun simpen serat ke dina kamus. Barang-barang itu diperyogeun ka ayeuna untuk dipiceun simpen di museum. Mungkin dina hiji wartos mah diperyogeun deui. Janten eta disebut kearifan. Arif. Jadi dina kearifan entong percaya 100% antara picang caya 100% ya. Jadi ayat pertimbangan tapi ya panginten anu kedah di kembali dipikir teh yang dina kearifan lokal teh 100% leresnya kurang peryogi militarisasi kayaknya jadi kumaha nyaring da panginten masa temporari ya berdasarkan waktu dan waktu hari tanah panginten eta masih berlaku. Nanging seiring perkembangan zaman nuka pungkur oke, dacan tangkos ayeuna oke gitu. Tapi sabalikna nuka pungkur teu oke ayeuna oke gitu ya. Dan ibu bapak urang entong alergi kunamina kearifan lokal ulah oge urang ngemut jeung kearifan lokal teh hiji hal anu diaya-ayakeun urang atanapi dikorehan deui ku urang salah sama kearifan lokal teh tos nyampak pantennya katinggal ku urang oge ieu kearifan lokal ieu sapertos urang biasa tinggal dina paribasa dina babasan dina tata cara hirup kunggu sadidintes undang usuk basa eta oge bakal katawis mana nilai-nilai kearifan lokal anu nyedekal dina eta pasoanan.